Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pringgawasi. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara. Alatan indung nages mawa tur bapana tiwas di pangperangan. Basa pajajaran di rajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamiarsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Pringgawasi. Pringgawasi balik ti Leuweung bari ngajingjing awi sabuludan leungeun keur pileumeungeun. Padu aya cowakna we sabab teu diteuk-teuk bener ngagunakeun bedog tapi dihampol ku batu. Pringgawasi oge datangna teh bari makal sababaraha rupa samara. Aya koneng, aya surawung, aya bawang bodas, aya bawang beureum, aya daun salam, aya daun sereh. Kabeh ditutu dina batu lempar. Sanggeus samara aya, impun sabunduk digoleh-goleh dina samara. Geus ratanya maraan dibebeskeun kana liang awit teh asing dedet. Pringgawasi perlu indit rada jauh sabab kudu manggihan cai nu rasana asin. Cai muhara anu teu pati jauh ti laut rasana geus asin. Eta cai muhara dibanjurkeun saeutik kana impun teh. Ayeuna giliran nyeun seuneu. Dua batu bodas dibentur-benturkeun tarik tepikeun ka seuneu ting buricak. Kituna teh bari buricakna ditandean ku awul atawa bako tangkal kawung. Cekes peledug awul kaduru ku buricakna seuneu. Pringgawasi geus nyayagikeun pangpung anu geus gararing atuh awul anu geus furung teh karisok we diteundeun di handapeun suluh anu dijieun tina pangpung teh. Geus ruhai gen bungbung awi teh di eusian impun. Bungbung awi anu di eusian impun teh diganggang di luhureun seuneu ulah tepi ka milu kaduru. Kadenge sora ting jerejes cai bumbu campur minyak lauk nyak celakan kana durukan. Haseupna melenghir ka angin-angin. Ki Jayagiri anu tadina ayam ngaringkuk gasik ngorejat bari ungas ingus. Geus asak euy. Geus asak. Cenah rurat reret neangan ti mana jolna haseup nu melenghir. Ke urang cowak, ceuk Pringgawasi. Babagian awi anu geus menang nyowak dicekahkeun ku tungtung batu seukeut. Eusina ka tembong geus girinyi haseupna seungit melenghir. Sok asaan ku aki, ceuk Pringgawasi ngasongkeun lemeung impun. Ki Jayagiri teu talangke nyokot impun tilu siki. Panas keneh ge langsung dihuapkeun. Ngeunah
Oh, ngeunah pisan euy. Cenah bari kop deui nyokot leumeng impun. Kitu we saterusna mani teu inget ka batur. Kop sia ari hayang mah. Cenah akhirna mah nawaran ka Pringgawasi. Ih, sageuning siapa pasakan teh euy. Ceuk Ki Jayagiri muji-muji bari nyewol deui impun. Nya anu biasaan anu mimiti nyiptakeunana Aki. Teu sagawaya manggihan kumaha carana ngasakan impun atawa lauk. Digolehkeun kana samara anu dijieun tina rupa-rupa tutubuhan. Ceuk Pringgawasi. Isuk pageto, sia kudu nyieun papasakan samodel kieu deui sia, Wasi. Ceuk Ki Jayagiri. Asal babarikeun we ngalalaukna. Ngan ulah jiga tadi kawas nu nyungkun. Ceuk Pringgawasi inget awakna diteumbrak sabubuhan impun. Heueuh cek aing age. Eta mah Ki Seropati we, ngabanyolan sia. Tembal Ki Jayagiri. Saha Ki Seropati teh? Nya cek urang mah sabangsa jin lah. Awakna jiga jalma, sirahna jiga lauk. Omongna deui. Saterusna Ki Jayagiri nerangkeun yen sabangsa mah lauk cai teh boga pamingpina. Yen sabangsa mah aduh hapunten Sugri ya pabelit we kieu pengeng teh ampun terbawa tanggal kolot sih gini mangga urang lihan deui ka Sugri. Saterusna Ki Jayagiri nerangkeun yen sabangsa makhluk cai teh boga pamingpina boga anu ngapingna katelahna Ki Seropati. Dina zaman Sri Baduga Maharaja mah manehna teh babakti ka raja. Ku raja diparentahkeun sangkan Ki Seropati babakti ka negara ku jalan mereka daharan teu cai ajang kajabungaan manusia pajajaran. Ceuk Ki Jayagiri. Kening raja pajajaran teh nyatruk ka bangsa jin? Aki? Har, ari jang kauntungan manusia mah. Jeung makhluk naon bae ge kudu bisa gawe bareng. Iblis anu gawena hayang ngakalakeun manusia nya bakal diperangan. Tapi sabangsa jin, sabangsa siluman sileman, jurig cai, jurig leuweung, jurig gunung, ari nguntungkeun mah nya dianggap baraya. Ceuk Ki Jayagiri. Oh gitu. Nu penting mah ulah tibalik. Manusia kalah babakti ka sabangsa kitu. Ari maranehna babakti ka urang mah nya eta hiji kauntungan kudu dimangpaatkeun. Omong Ki Jayagiri deui. Ki Seropati tunduk ka Sri Baduga Maharaja ngan sanajan kitu cenah teu hartina raja sagenahna ngajajah bangsa jin. Bangsa jin oge ku ingkang raja dibere kalaluasaan pikeun nyieun pasaratan. Ki Seropati janji bakal mantuan manusia dina mertahankeun kahirupna. Tapi Ki Seropati bakal ngakalakeun manusia anu saraka, anu hiri dengki jeung anu ngarusak kana alam. Ceuk Ki Jayagiri. Nya panuju we. Da kaula oge sarua bakal ngababuk manusia nu hirupna asa aing. Ulah batur mah. Ceuk Pringgawasi. Ceuk Ki Jayagiri sok kajadian aya jalma cilaka decai malah tah tepi ka hanteuna. Eta diantarana alatan dikakalakeun ku Ki Seropati. Bongan geus ngarusak alam. Bongan ngalaeusit cai teu jeung jeujehan. Sarakah kokomoan jeung ulah ku batur. Ari tadi kula ti jengkang ditubruk impun. Nah eta dianggap sarakah ngarusak alam Aki. Eta mah Ki Seropati ngabejaan. Kasia yen manehna teh aya. Tembal Ki Jayagiri seuri. Ayo. Ceuk Ki Jayagiri cengkat sanggeus seubeung dahar leumeng impun. Kamana? Jadi sia moal ngilu ka sancangnya. Atuh milu Aki. Tembal Pringgawasi bari cengkat gagancangan. Ayeuna duanana leumpang mapai basisir muru kawetankeun. Leumpang satengah poe kakara bisa mentasan muara Cipalebu. Terus bangblas kawetan di sapanjang basisir ukur leuweung gerotan. Sakapeung kudu ngajauhan
basisir lamun parang basisir taringgul ku batu karang. Ngan lamun geus kitu lalampahan bakal beuki susah sabab kukurubutan di jero leuweung anu mendem teu kungsi kasaba ku panon poe. Ongkoh ieu teh sancang, tapi nah lempang teh teu anggeus-anggeus Aki. Ceuk Pringgawasi mimiti mopo soteh dumeh lempangna jingjat. Kunaon eta suku sia? Ah, henteu kunaon Aki. Cing aing ngeuleuh. Da teu kana naon. Tapi Ki Jayagiri ngerawel suku Pringgawasi tepikeun ka eta budak ngajarete nyerieun. Dampal suku Pringgawasi dipariksa tetela babareuhan. Jika nak kacugak basa kukurubutan di leuweung ngan teu dirasa. Aja dog sia di dieu. Aing ngedeuk deang ngandang daunan. Ceuk Ki Jayagiri. Sajungna Ki Jayagiri kakara Pringgawasi pupuringisan. Da teh tadi geus karasanya nyautan lain teu karasa ngan teu dirasa. Sabab mun katohian ku Ki Jayagiri sieun dianggap jalma ceehan. Ieu budak karepna kayang nyaeta hayang jadi jalma bedas anu bisa bumela ka nagara. Tapi manehna teh pangawak awewe. Ari awewe ku kalolobaan lalaki sok dianggap makhluk hengker. Pringgawasi anu niatna geus buleud hayang jadi jalma bedas embung katohian ceehan. Capek pisan sabenerna mah. Tidayeuh pakuan tungtung kaler kudu murus sancang tungtung kidul. Lain lalampah gawe memuluk, tapi kusabab hayang disuprih kabedasan ku Ki Jayagiri. Pringgawasi maksakeun maneh. Ceuk pamikirna Ki Jayagiri kudu jadi salah sahiji guruna dina elmu kawedukan. Ceuk bapana oge Ki Jayagiri mah guru utama Prabu Surawisesa. Sagoreng-gorengna sebutan guru utama piraku nguciwakeun. Diwarah elmu weduk secara khusus mah rumasa acan. Tapi ari dasar-dasar kaparigelan mah panieu ge eukeur. Malah angot pan ceuk Ki Jayagiri ge ulah hayang neplak kapinteran ti deungeun mending oge ikhtiar sorangan. Kaparigelan deungeun mah fungsina saukur dipake keur babandingan. Sabot nungguan Ki Jayagiri mucunghul Pringgawasi pengangguran mukaan susunan daun lontar. Eusina mungguh teu pikahartieun. Keur mah susunan aksarana oge loba anu susah dibacana, keur mah susunan kalimahna oge loba anu teu kapiharti, anu teu dipiharti. Aya nu dipiharti da teu jiga keur nerangkeun elmu gelut, kalahkan nataan angin, cai, seuneu, napas, jalma, hitungan urat nadi, utang itung kamampuh nenjo, kamampuh ceuli, kamampuh ngambe, kamampuh sora jeung sajabana. Ari ngawarah gelutna mana ieu teh? Ceuk pikirna. Hei, muka naon sia eta? Pringgawasi reuwas lain lumayanan. Bet teu karasa ti anggalna nyaho-nyaho Ki Jayagiri geus aya tukangeunana. Nya hayang ditenan eusina we atuh Aki. Pringgawasi arap-ap eureupeup da ngarasa salah. Jang babandingan. Babandingan naon? Pancek Aki. Elmu mah kudu diteangan ku sorangan. Ulah niru deungeun. Bogana deungeun mah paling jang babandingan we. Ceuk Pringgawasi. Jadi ayeuna macaan eusi ieu waruka teh jang babandingan we. Ceuk Pringgawasi jiga enyam manggihan akal keur ekol. Barakatlak teh Ki Jayagiri mah seuri. Nah Aki make seuri? Heueuh sia teh jiga anu pinter padahal bodoh. Ceuk Ki Jayagiri bari masih keneh seuri jiga manggih pikalucueun. Bodoh kumaha? Nya jelema bodoh anu babari katohian ngabobodo batu mah. Nu bisa ngabobodo mah iwal ti jalma pinter, lain jiga sia. Ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi jamedud. Mana nambal suku teh? Pringgawasi ngelonjorkeun sukuna. Nah siada nu ieu mah teu naon. Nu sabeulah deui meureun. Pringgawasi ngasongkeun suku nu sabeulah deui nya we barang diragap saeutik ge dikecetkeun ku Pringgawasi da karasana nyautan. Sia mah jiga nu mumul di ubaran, ceuk Ki Jayagiri. Dampal suku anu babareuhan teh dipopokan rieusan daun seureuh sabab Ki Jayagiri ukur manggih anu kitu. Ayo, ka mana?
Kesancang Pringgawasi tatenggahan. Kaayaan geus sareupna sakedeung deui oge bakal peuting. Hayu atuh, Cek Pringgawasi cengkat. Ngan aneh ongkoh tadi ngajak tapi Ki Jayagiri mah kalah kadiuk sila bari menekung. Ki Jayagiri kunyam-kunyam babacaan teuing mapatkeun jang jawok kanaon. Lila menekungna teh tepikeun ka dieu tempat poek mongkleng buta rajin. Pringgawasi milu sila bari kesel sabab nu menekung kalilaan. Reuwas-reuwas teh sanggeus bulu pundukna karasa ting puringka. Cek bapana Bareto mun bulu punduk teu puguh ting puriding tangtu aya makhluk gaib ngaliwat. Pringgawasi rurat reret ka saban tempat teu kabirineu aya naon-naon kajaba. Kajaba sapasang panon moncorong caang. Eta panon anu moncorong teh beuki lila beuki ngadeuketan kadenge deui. Kadenge sada buntut kopat kepot, kadenge sada engapan berat tapi eces lain engapan jalma. Ayo naik siawasi, kadenge sora Ki Jayagiri. naik kana naon? Loba omong pisan. Cek Ki Jayagiri bari ngarawel awak Pringgawasi. Terus disina diuk nangre dina naon. Pringgawasi ngaragapan naon anu keur didiukan buluna kandel. Basa buluna disasar kedenge sora ngagerem laun. Sora cihcir ngadadak eureun. Hayu jalu. Cek Ki Jayagiri anu geus diuk tukangeun Pringgawasi. Sia wayahna peureum, montong neuleuh ka sisi gagigir. Cenah nyarita ka Pringgawasi. Koleab awak Pringgawasi asa koleaban. Aya angin anu nebak tarik kana beungeutna ngan ku sabab dibere pepeujeuh ulah beunta. Nya panon Pringgawasi ti papareket beureum. Teu kungsi lila awak Pringgawasi asa kacentok ka hareup mun teu dicekelan ku Ki Jayagiri mah. Ayo turun, cek Ki Jayagiri. Pringgawasi ngalieu ka tukang asa sakoteap naha ujug-ujug dititah turun. Di mana ieu? Disancang. Disancang? Gawa turun. Pringgawasi turun. Ngan langsung ngagedebut labuh ka hiji sirah asa leneng kaduana turunna ka handap teh asa luhur-luhur teuing. Buktina geuning ngagedebutna ge mani tarik. Sabot ugal ogel hayang cengkat Ki Jayagiri mah geus ngajegan nangtung gigireunana. Atuh Pringgawasi oge gewat nangtung dituna teh bari alak ilik. Kamana? Cenah. Saha? Itu nu tadi ditumpakan ku urang duaan. Ah, mentong loba omong. Hayu we, urang lempang deui. Cek Ki Jayagiri bari lempang miheulaan Pringgawasi gura-giru nuturkeun ti tukang. Lempang teh mapa jalan satapak di tengah leuweung gerotan. Lamun hayang apal titincakan Pringgawasi kudu metakeun elmu sorot kalong. Nyaeta kapangabisa dina mireungeuh di tempat nu poek. Can sampurna pisan dina metakeun oge padu ulah ngatog teuing we. Jalan satapak teh rungkal-ringkel ka Sugri. Sababaraha kali mengkol ka kenca, sabaraha kali mengkol ka katuhu, tapi jalma jiga eta-eta kene. Maksud teh jalana jiga eta-eta kene. Nu anyar kadinya jiga Pringgawasi kana tangtu bakal lieur. Ngan ari Ki Jayagiri mah bangun anu geus apal pisan. Sabab sababaraha kali ngaliwatan jalan anu ngolecer, ngaliwatan anu ngelek jalan. Ki Jayagiri mah teu poho kudu mengkol ka kenca atawa ka katuhuna. Teu kungsi dilatih eta anjog ka hiji pilemburan leutik nu disebut leutik teh pedah di dinya ukur aya sababaraha adegan imah panggung ngan rata-rata galede. Aya we kana 10 mah papa hareup rada anggang kabeh imah panggung yang hareup tegalan anu lumayan lega. Ieu teh pilemburan anu paranahna di tengah leuweung gonggong si magonggong. Hawar-hawar kadenges seahna sora lamak. Ukur netelakeun yen laut teh jauh-jauh teuing di eta lembur. Ki Jayagiri jeung Pringgawasi laleumpang nurih oncom meuntasan tegalan. Sabab Ki Jayagiri jiga anu rek muruk ka hiji bangunan badag.
ngan sabot keur lalempang di tengah tegalan teu nyaho ti mana daratangna ujug-ujug aya sabubuhan jalma di baraju hideung ngepung-ngepung maranehna duaan. Pringgawasi tapis masang kuda-kuda leungeun katuhu diangkat tonggong dampal leungeun apel kana embun-embunan. Leungeun kencan nyalingker ka tukang mendingan gembolan. Ari suku katuhu rada maju ka hareup. Pringgawasi manidaria jeung pinuh ku panyuriga ngawaskeun jalma-jalma nu ngepungna teh. Tapi munggu heran ari Ki Jayagiri mah bangun anu teu boga rasa hariwang saeutik oge. Tina welasan jalma anu ngepung salah saurang ngajeleng ka hareup. Kituna teh bari ngaheumbatkeun dampal leungeunna jiga rek ngarah-ngarah embun-embunan Pringgawasi. Nu eudeuh di arah tangtu teu cicingeun. Suku katuhuna mundur salengkah. Sabot panarajang peureub musuh rek nyodok gado. Pringgawasi nurunkeun awakna. Kituna teh bari males ku nyodorkeun ramo-ramo leungeun anu tadi dipake mindingan embun-embunan. Ramo-ramona dibentuk siga anu rek nyomot, geus kitu leungeun ngabetrik jiga oraya rek macok. Mireuneuh kitu anu bieuna rajang dirina mundur salengkah bari ngagorowok. "Santok oray!" cenah. Heueuh sia. Nyaho ti mana maneh? Ceuk Pringgawasi. Ayeuna jalma welas-welas ngepung-ngepung dirina. Carana maranehna nyieun 2 lapis kepungan. Kepungan anu kahiji aya di lapis kadua di tukang. Jumlahna jauh leuwih loba batan anu ngepung di hareup. Kepungan lapis kahiji muntir ngurilingan anu keur dikepung. Muntirna ka katuhu sabalikna kepungan lapis anu kadua di tukang muntirna ka kenca. Maranehna muntir lumpat ngurilingan kepungan, beuki lila kepungan teh beuki reket. Tapi muntirna beuki tarik tepikeun ka bakal lieur anu ningali. Cakrabirawa? Ceuk Pringgawasi nyorowok reuwas. Sabab nu keur ditembongkeun ku anu ngepungna teh bagian tina taktik tempur Pajajaran. Kepungan beuki keket, nu muntir ngurilingan dirina jeung Ki Jayagiri anu aya di tengah beuki tarik, beuki lieur kumaha teu rek lieur. Sabab kepungan lapis kahiji muntirna ka katuhu, ari lapis kadua muntirna ka kenca. Saban anggota kempungan lapis kahiji saban nyieun panarajang. Gaya panarajangna rupa-rupa. Aya nu ngaheumbatkeun dampal leungeun ti luhur ka handap. Sabot Pringgawasi rek nyingcat atawa rek malas panarajang anu ceuk keneh narajang teh geus pindah tempat dan diganti ku anu anyar narajang. Panarajang teh deui bakal datang ti barisan lapis kadua. Gerakan manehna mah nyumput di satu kangen kepungan lapis kahiji. Munggu susah ditebak gerakanana sabab kehalangan ku kepungan lapis kahiji. Ku sabab keur mireuneuh panarajang anu gonta-ganti. Akhirna Pringgawasi teu bisa males narajang kajaba ukur bisa nyingcat jeung nyingcat. Hatena ambeg sabab ari Ki Jayagiri mah bat hare-hare teu milu mantuan. Malah hiji waktu mah Ki Jayagiri ujug-ujug luncat ka luhur ngaluhuran sirah barisan anu nyieun panarajang. Gajeleng ka luhur. Geus kitu di awang-awang jujuralitan sababaraha kali turun deui kana taneuh teh geus aya di luareun kepungan. Atuh ayeuna mah anu aya di tengah kepungan teh ukur Pringgawasi saburang. Nada kepungan anu sakitu kekepna kacida lieur jeung capena. Sababaraha kali aya sodokan panarajang musuh anu lamun laju disodokeun mah bakal norobos kana gado atawa kana angen Pringgawasi sabab telat nyingcat. Ngan herana saban tonjokan anu rekeuna kudu narajang teh dicentok deui ka tukang. Awak Pringgawasi salamet teu kageunaan. Ayeuna gerakan musuh dirobah kepungan teh ukur salapis leuwih rubak leuwih lega. Sarua ari ngepungna bari muntir gancang mah ngan ayeuna mah tina cangkengna masing-masing ngaluarkeun gulungan tambang. Gulungan tambang dipuntir-puntir jiga rek dibalangkeun dipake ngarungkup awak Pringgawasi. Asu maliput? Ceuk Pringgawasi nyorowok. Sabab apal kana ieu jurus Pajajaran. Pringgawasi apal pisan ieu jurus pakarangna sabenerna bisa diganti ku cemeti panjang. Tungtungna dipasang paku beusi dipasangan paku beusi. Atawa nu leuwih deui bari ngabelawarkeun bandring anu bebendulna tina beusi buleuntur pinuh ku cucu.
Ayeuna ukur ngagunakeun cangkalak pasti tujuanana lain edek maehan tapi sakadar edek nyangkalak ku tambang modal. Teh sudi aing dicangkalak jika bagong anu dikepung asu, ceuk gerentesna. Ngan ku sabab musuh-musuhna nyieun kepungan sakitu jauhna, Pringgawasi teu bisa narajang kajaba nungguan di alungan cangkalak. Awas ya, saban cangkalak nu dibalangkeun ku aing bakal dibedol di durudud. Ceuk pikirna gemas sabab manehna diseruakeun jeung begu nukur dikepung-kepung. Pringgawasi geus teu hayang neuleu aya di mana Ki Jayagiri sabab anu kudu dipikiran mah kumaha carana leupas tina kepungan. Ayeuna cangkalak geus mimiti ting belewer hayang nyangkalak awakna. Pringgawasi taki-taki sabab saban cangkalak anu dibalangkeun ka dirina ku manehna bakal disanggap terus dibedol tarik. Manehna geus nyipta-nyipta anu cangkalakna didurudud nu bogana bakal kabawa ka bedol tur bakal tisuntrud. Ngan hanjakal musuh jika anu geus bisa ngajudi kana jalan pikiran manehna. Buktina rek ngalungkeun cangkalak teh jika anu diheureuykeun pura-pura rek dibalangkeun ngan di mana rek disanggap ku Pringgawasi. Cangkalak gewat ditarik mundur kitu deui kitu jeung kitu we tepikeun ka Pringgawasi keuheuleun. Tapi nya meureun palebah dieu elmu gelut teh nyaeta lamun keur ngayonan musuh ulah dibarung ku nafsu. Kabuktian pisan Pringgawasi bakat ku nafsu sifat ati-ati jeung talitina jadi ngurangan. Atuh ari geus kitu mah sabatae babari ka Allah. Ulas-ulas tambang geus bisa ngarungkup awakna. Pringgawasi teu walak kaya dicangkalak ku jurus asu maliput. Horse, benang euy, benang. Kadenge Ki Jayagiri gegorowokan bunga. Pringgawasi mah ukur ngajeganang tung bari jamadud baeud. Lain aya kadua mere nyatu kadatangan semah teh, cenah kukulutus. Ger anu cikeneh ngepung-ngepung Pringgawasi teh saleuseurian. Dirempuhna Pringgawasi ku sabubuhan jalma teh sabenerna cenah geus jadi kabiasaan disancang. Sing sahabaya anu disuprih elmu kanuragan di ieu tempat kudu bae dipelonco. Para siswa kanuragan disancang geus apal yen lamun Ki Jayagiri datang ka sancang bari mawa jalma, tangtu eta jalma teh bakal disuprih elmu kanuragan. Ngan sawaktu nu dibawa teh ukur budak umur 10 tahun ge acan. Jaba awewe deui. Para siswa di ieu padepokan mimitina mah ngarasa heran nah bener budak leutik teh geus mampu pikeun milukeun atikan gelut disancang. Sabab padepokan kanuragan disancang sabenerna lain diajangkeun keur anu mimiti pisan. Sancang mah tempat ngasakeun pangabisa. Biasana anu dikirim ka sancang mah anu dina widang kaprajuritanana geus meunang peunteun anu hade. Prajurit pinilih sabab balik pendidikan di sancang kahareupna bakal jadi anggota Baresan Sariwu Balamati Raja. Lamun cek ukuran zaman ayeuna mah pangkatna geus perwira anu lulus di sancang mah. Lulusan Akademi Militer Sancang mun ceuk basa kiwari mah bakal ditempatkeun jadi anggota Sariwu Balamati Raja. Maranehna bakal jadi pasukan elit Pajajaran, jumlahna 1000 urang. Para lulusan ti sancang teu salawasna bisa langsung ditampa jadi anggota pasukan elit ea. Can bisa asup teh bisa jadi alatan anggota anu 1000 jumlahna henteu atawa acan urangan. Jumlah anu 1000 bakal kurang saupama kacong cai ku gering, ku kakolotan atawa ku gugur di pangperangan. Bisa bae jumlahna bakal ngurangan ku sabab aya perwira anu dimutasi ka tempat sejen. Jeung lamun aya mutasi sarupa kitu biasana dibenum jadi pangkatan luhur, contona jadi raja bawahan. Nu dikirim sarakola disancang lolobana anak pangagung sakurang-kurangna anak senapati. Anak senapati anu boga prestasi nyong colang sanggeus tugas jadi prajurit biasa sakitu tahun bakal dikirim atawa disakolakeun ka sancang. Anak senapati anu kolotna gugur di pangperangan bakal menang prioritas dikirim ka sancang. Saupama eta budak kayang dina cita-cita hayang jadi ahli militer. Meureun nu matak Pringgawasi dibawa ka sancang oge alatan manehna minuhan pasaratan. Kitonggala teh palastra di pangperangan.
pangkat di kamiliteranana satingkat jeung senapati. Pringgawasi oge geus jadi budak anu dijamin ku nagara hirupna, sapopoena jeung hayang jadi naon ka hareupna geus dijamin ku nagara. Lamun teh amah di kalangan karaton aya beda pamanggih kusabab pringgawasi teh pangkat awewe, pajah asa leuwih pantes lamun neruskeun cita-cita hirup teh dina widang kawanitaan. Tapi kakara mimingguan diwarah di Pulau Gelis Parakan Baranang siang, eta budak geus kakaburan, lunta teu bebeja jeung langsung nyusul-nyusul ke Jayagiri anu samemehna teu apaleun pringgawasi nyusul dirina. Bener, ari aing keamanatan ku jenatna si Tonggala. Sangkan eta babenjit disuprih ilmu kanuragan mah. Ngan sakuduna lain ayeuna-ayeuna, ceuk Ki Jayagiri ngobrol di sisi tegalan paranti para siswa latihan peperangan. Harita ge manehna jeung Patih Arya Pamanggala keur pada nyaksian latihan peperangan. Ari Patih Arya Pamanggala teh minangka anu dibenung lulugu atawa kepala pusat latihan kanuragan di Sancang. Oge kaasup salah saurang guru kanuragan di eta tempat. Dua tokoh sepuh ieu keur nyaksian ulah latihan peperangan, kituna teh bari lalajo ketak budak awewe anu ngaran Pringgawasi teh. Wuyuhan atuh. Bikang nenggang sorangan bari umurna can sawawa, ceuk Patih Arya Pamanggala rada ham-ham nilik pangawak awewe jaga budak keneh pisan. Dah atuh ku aingna oge teu ngahaja dibawa ka dieu. Eta budak teh kakaburan ti Pulau Gelis sabab mumul diwarah atikan kawanitaan, ceuk Ki Jayagiri. Kituna teh bari nerangkeun awal mula kajadianana tepi ka dibawa ka Sancang. Tapi kumaha tuh, pan ari aturan mah kaca saha oge sarua. Sia tanggung jawab gitu, mun teu babenjit kojor sawaktu diajar. Nya urang anggap anak bawang we. Montong teuing gugon kana aturan. Lamun nu sejen lulus ti Sancangna paling lila 3 tahun, atuh si wasih makeun sinangan dog 5 tahun mah. Malah bae masing 10 tahun ge. Bari nungguan eta budak umurna sawawa, ceuk Ki Jayagiri. Dihitung ku manehna 10 tahun deui ka hareup umur Pringgawasi cenah antara 20 atawa 20 hiji tahun. Eta geus meujeuhna dewasa pikeun nyuprih ilmu anu bener. Ari babenjitna mah da kayeng, teu ceehan jeung teu bosenan. Ceuk Ki Jayagiri bari ngahkaeung nyengserikeun Pringgawasi anu mamawa tumbak panjang teuing. Nya sabenerna mah lain tumbak kena anu panjang tapi alatan budakna pendek teuing keur ukuran jalma sawawa mah. Ku sasama siswa ge Pringgawasi teh pada nyengserikeun ngan peda anu disengserikeun mah teu galideur teu kapangaruhan. Manehna tetep hut head metakeun tumbak dina latihan peperanganana. Parang dina hiji kasempetan para siswa cunduk kana latihan sababaraha jurus taktik tempur pasukan. Tapi keun karengse zaman Prabu Surawisesa ka Sugri, taktik tempur Pajajaran teh aya 23, tapi kacatat dina pustaka siksa Kandaeng Karesian mah ngan 20. 3 jurus deui ciptaan Prabu Surawisesa teu kaburu kacatatkeun. Eta jurus nu 3 teh dina zaman harita mah katelahna Tapak Gaya Waksa, Bintar Wahyung Galiung, Halimpeungan jeung Pupul Bayu. Ieu taktik anu 3 dikungsi dipake nguwak ngawik pasukan Cirebon sabab harita kaasup taktik anyar anu teu asup kana kitab pustaka Ratuning Balasariwu. Pasukan Basura atanapi pasukan panah ti Cirebon kacida gempeurna sawaktu Prabu Surawisesa nangtung sorangan. Dipentang ku ratusan pasukan panah tapi ku sakali ngebutkeun leungeun kenca, ilmu Bintar Wahyung Galiung sanggup mulangkeun ratusan jamparing ka anu mentangkeunana tepikeun karanceb kan awak maranehna sorangan. Ilmu anu pibahayaeun can tangtu dina latihan peperangan ayeuna bakal dipraktekeun. Lamun mireungeuh para siswa dibagi 2 gunduk anu kudu lalawan tur kabeh dibakalan tumbak.
Jiga maranehna eudeuh latihan taktik tempur militer anu sejena. Ngan bae samemeh latihan, aya salah seorang siswa anu ngaranna Suradi Papar umurna 17 tahunan. Manehna teu satuju pringgawasi milu latihan dina ieu jurus. Ieu teh jurus taktik Bajra Panjara, taktik tempur anu ngagunakeun pakarang heukeut. Kumaha mun eta budak katiruk tumbak? Meureun kolot-kolot meta tanggung jawab, ceuk Suradi Papar. Atuh ger nu sejen seuri. Heuh benar sia wasi. Mending ngalajo we heula di sisi, dan nu penting mah apal nu kumaha gerakan anu katelahna jurus Bajra Panjara teh. Ceuk nu sejen. Di omongan bari semu dilelece, beungeut pringgawasi rei beureum rai pias. Lain pedah miris dumeh sing sieuneun awakna katiruk tumbak tapi ambek asa dihina. Cek Guru Jayagiri, latihan disancang mah kudu nyaan. Mun kudu kojor katiruk tumbak eta geus resiko. Nah habat bodoh. Tah, ayeuna aing edeuk metakeun ka bisa. Engke bakal kanyahoan. Nah beuteung aing anu katiruk atau sabalikna bujar sia katiruk ku tumbak nu aing. Ceuk pringgawasi ngangkrang. Suradi Papar pungak pinguk da ceuk rasaan mah lain ngahinakeun ka pantar budak awewe tapi alatan hariwang we. Kumaha Ki Guru? Ceuk Suradi Papar ngareret ka Ki Jayagiri. Nu ditanya ngahulang sakedeung tapi sakilat geus nangtukeun putusan. Darwe, keun si pringgawasi kojor aing tanggung jawab ka kolotna, ceuk Ki Jayagiri. Katembong pringgawasi bungah sababi idinan gabung kana latihan. Giri, ari sia capek di padungam. Kumaha ke mun tuluy si pringgawasi kojor katiruk tumbak? Ceuk Patih Arya Pamanggala. Moal kudu tanggung jawab ka sasaha. Apan si pringgawasi mah geus pahatulalis. Geus teu indung teu bapa, teu baraya-baraya acan. Tembal Ki Jayagiri mesem. Deuh tuh. Ceuk Patih Arya Pamanggala mere Tanggara. Atuh argeus nampa parentah kitu mah darwe latihan teh dimimitian. Nu keur dilatihkeun teh taktik tempur Bajra Panjara. Asalna dicatat dina pustaka Ratu Ningbala Sariwu, tapi para perwira pajajaran anu lila jadi anggota Baresan Sariwu Balamati Raja geus arapal cangkem. Loba anu malaher bari lain maca sorangan tapi alatan dilatih ku para seniorna. Kusabab ukur disupri secara lisan, bisa bae rupa jeung bentuk bisa ngalaman parobahan luyu jeung kamampuh jeung kreativitas nu ngawarah. Nu diterapkeun dina ieu latihan Bajra Panjara teh serangan manglapis-lapis ti hiji pasukan pikeun dipake nyerang ka pasukan musuh. Dina ieu latihan sabenerna jumlahna kurang loba, sabab pasukan anu hadeuh-hareupan masing-masing jumlahna ukur 60 urang. Padahal dina perang anu sabenerna jumlah pasukan pajajaran bisa 1000. 1000 prajurit dibagi tepi ka 5 lapis. Lapis kahiji jumlahna ukur 50 urang tapi anu dianggap pangjagona lapis kadua jumlahna 100 urang. Lapis katilu 200 urang jeung saterusna, tapi anu pangabisa maranehna aya di sahandapeun lapis panghareupna. Naha aturan nyusun pasukan anu narajang musuh bet kitu? Naha anu pangheulana nyerang kudu anu pangjagona tapi jumlahna diwatesanan leutik teu leuwih saeutik? Prinsip dina taktik perang di pajajaran nyaeta perang teh kudu unggul tapi teu loba ngorbankeun nyawa. Kitu sababna anu pangjagona kudu panghareupna sanajan jumlahna saeutik. Lamun kaunggulan direbut ku pajajaran jumlah korban moal loba, peperangan bakal berat mun lapis kahiji eleh sabab lapis kadua kapinteran ijena sahandapeun lapis kahiji. Nu matak jumlahna dilobaan. Ayeuna dua pasukan anu adu hareupan ukur diwengku ku masing-masing 30 urang. Tangtu moal rongkah jiga dina pertempuran nu sabenerna. Nu dipentingkeun di dieu mah diajar ka parigelan kumaha cara narajang musuh jeung kumaha cara nahan panarajang musuh. Kusabab pringgawasi dianggap anak bawang, manehna diteundeuna dina barisan pangtukangna, dianggap anu pangabisana pangbocetna lapis kahiji ukur 5an, tapi manehna aya dina jajaran lapis katilu
nyaeta pangtukangna. Jumlah barisan teh aya 15na. Sabot lapis kahiji keur tarung silih patakeun tumbak maneh namah jamotrot we di tukang. Jang micen ka kesel hate tumbakna dipuntir-puntir tepikeun ka di sadabang baraan. Sakapeuleugegan da hayang nempo anu keur tarung di hareup. Hatena ngadadak karasa nyel-nyelan, basa mileungeuh jajaka anu ngaranna Suradipapar jadi musuh pasukan anu diiluan ku Pringgawasi. Pringgawasi geus nyel-nyelan deui sabab si Suradipapar mah dina pasukanana ditempatkeun dina jajaran lapis kahiji. Saban Pringgawasi cileugeg hayang awas mireungeuh ka hareup, saban katingali si Suradipapar keur muntirkeun tumbakna. Sombong sia, Pringgawasi nyorobo. maneh nyarekan saha? Ceuk salah saurang siswa anu nangtung gigireunana. Nyarekan saha we nu pantos dicarekan? Tembal Pringgawasi teugeu. Nu cikeneh tumanya panonna samumurileng da meureun Pringgawasi nimbalanana judes ku raweuh haseun. Sabot kitu ari nu di hareup mah keur trong-trang silih ulingkeun tumbak. Nu pas adu hareupan jeung Suradipapar saban nawekeun tungtung tumbak, saban ditakis ku Suradipapar. Sabalikna mun Suradipapar anu nyerang manehna kabireungeuh ripuheun pisan. Mireungeuh kitu Pringgawasi ngarasa teu sabar. Angot sanggeus balad manehna anu dianggap pangjagona teh cicing di hareup tapi kalah kabeuki kadeseh mah. Bakat ku gemes jeung teu bisa nahan kasabaran Pringgawasi ngajeleng ka luhur bari muntir-muntir tumbak. Manehna loncatan ngaliwat tak-tak batur turuh kituna teh bari ngagorowok tarik. Gajleng. Dua kali ngajeleng sukuna geus nece dina punduk balada nu keur diserang ku Suradipapar. Basa tumbak Suradipapar narejel. Rek ditojoskeun kana harigulawana. Ku Pringgawasi ditakis sahabakna tumbak anu dicekel ku Suradipapar teh ngacleng ka luhur, ngajauhan pakalangan. Ayeuna giliran Pringgawasi anu nyerang arah awak Suradipapar. Anu diserang puguh we jadi reuwas sabab ceuk teori latihan da eueuh adegan sarupa kitu. Pringgawasi nyerang ngagunakeun tumbak juga nya hayang ngakalakeun Suradipapar. Atuh balukarna anu diserang ku tumbak kapaksa kudu cungcat-cingcet malah kudu bari ngagorentel ka ditu ka dieu. Taktik Bajra Panjara jadi rada kacau sabab aya adegan anu robah ngadadak. Dirobahna ku Pringgawasi. Manehna anu cicing di barisan lapis tukang teu puguh milu ngajorag ka hareup. Luluncatan nincakan tak-tak anggota pasukan anu aya di hareup. Pringgawasi oge muntirkeun tumbakna dipake nyerang sakur anggota barisan lawan anu aya di hareup. Puguh we kaayaan jadi kacau sabab lawan anu tadina museur ukur ngayeunaan musuh anu keur adu hareupan malah diganggu ku panarajang anyar. Patih Arya Pamanggala ambek manehna ngahuit sangkan latihan eureun heula. Tapi Ki Jayagiri mah kalah nyakakak seuri ka Sugri pamiarsa. Malah ngabobotohan sangkan ditotama teh diteruskeun. Aduh kacipta kacau si Pringgawasi mah euy. Abong budak duh. Hampura ada budak atuh. Aduh, kabayangnya kacau na latihan duh. Ngadenge Ki Jayagiri satuju kana kalakuanana. Atuh Pringgawasi beuki sumangat muntirkeun tumbakna. Manehna luluncatan bari suku necek kana punduk batur. Saban pihak lawan narajangkeun tumbakna geuwat ditakis ku manehna. Atuh balad manehna boga kasempetan jeung nyerang lawan anu perhatianana diganggu tumbakna Pringgawasi. Barisan lapis hareup di pihak lawan kacau tur mun dituluykeun bakal eleh ku gempuran pasukan diiluan ku Pringgawasi. Tapi pikeun kadua kalina Patih Arya Pamanggala ngahuit sangkan latihan dieureunkeun. Ayeuna mah digugu. Nu eleh dina ieu pertempuran teh protes sabab Pringgawasi dianggap licik. Teu tartib dina ngajalankeun taktik Bajra Panjara anu geus diatur teorina. Lah, nu penting mah meunang we. Kaluar tina aturan lain licik tapi taktik. Ceuk Pringgawasi nulak cangkeng. Panonna murileng ka saban jalma, malah molototan ka Suradipapar anu keur hookeun mireungeuh sepak terjang manehna. Latihan poe eta rengse, tapi poe teh kaneh oge Pringgawasi digero ku Patih Arya Pamanggala. Pringgawasi diomongan sabab geus nyieun aturan sagenahna.
malah anu lebih pantes mah geus ngarempak aturan. Dina perang teh aya aturanana teu biasa gawayah ngarempak kana naon anu geus dijadikeun pasaratan. Cek Patih Arya Pamanggala. Ari perang teh tujuanana hayang eleh hayang menang. Cek Pringgawasi malik nanya bari belengong teh sopan. Untung anu ditalek teh hiji kolot anu bijaksana. Nyatang tuh perang mah sasaha oge hayang menang. Cek Ki Patih Arya Pamanggala. Tah lamun kitu sagala rupa taktik kudu dijalankeun. Nu penting unggul jurit. Omong Pringgawasi narawelang. Mun heug sia hayang nyatu menang teu babadog rarampid kana pada batur. Pringgawasi cicing. Pante sakadar dume urang hayang nyatu ngalakahanan ti kebon bari mimpi teu amit ngala teu bebeja. Sarua bae dina perang ge. Teu sakadar hayang menang unggul tapi kudu nincak dina tata aturan. Pikeun ka sakitu kalina Pringgawasi cicing ngan ari dina hate leutikna mah lain hartina ngagugu kana eta omongan. Pajajaran dina zaman harita memang gugon kana pala sipah perang. Sanajan perang teh intina hayang meruhkeun musuh tapi tetep kudu dijalankeun ku etika. Dina saban perang anu sifatna konvensional nyaeta jujur dina ngajalankeun etika peperangan. Pajajaran teu boleh unggul. Dina catatan sajarah Pajajaran anu nampa waris taktik tempur kitab Ratuning Balasaribu memang teu kungsi eleh ku sasaha. Lamun mah dina akhir Pajajaran ngalaman eleh na teh ku jalan dilicikan. Jadi dina nas-nas namah jalan pikiran musuh Pajajaran teh sajalan jeung anu dipikir ku Pringgawasi. Yen nu penting mah unggul jurit eta meureun gumantungna kana pangajian urang. Naha satuju atawa henteu. Ari Pajajaran dina zaman harita keukeuh hayang nembongkeun kahormatan diri dina bidang kahirupan militer. Sifat jeung jiwa satria kudu dipake sarupaning sifat licik dina peperangan. Teu dipake palanggeran pikeun ngudag kaunggulan. Balik ti imahna Patih Arya Pamanggala dipegat ku Ki Jayagiri. Dikumaha ku Patih Arya teh? Dicarekan? Nyeri hate sia. Henteu. Naha? Lain sia mah babari ambek. Kula teh nyeri hate sabab ieu mah lain ukur bener jeung salah. Tapi ngeunaan beda pamanggih. Cek Pringgawasi. Beda pamanggih kumaha? Heueuh cek Ki Patih. Perang teh kudu nuturkeun aturan anu geus aya. Tapi cek kula, mun hayang unggul kudu wani ngarobah taktik. Taktik perang loba dirobah, tapi lain hartina licik. Ki Jayagiri neuteub seukeut ka Pringgawasi ngan sanggeus kitu manehna seuring ngagagak bari nepakan punduk Pringgawasi. Tapi sanggeus aya paguneman kitu saterusna Ki Jayagiri beuki soson-soson ngawarah Pringgawasi. Sasat totomplokan pisan, sasat diketrukeun pisan. Saterusna mah kumaha sia dinama pantes sebab aing mah ukur mere dasarna wungkul. Cek Ki Jayagiri. Ki Pringgawasi Ki Jayagiri ka Pringgawasi Ki Jayagiri ngawaris puluhan ilmu tempur. Tapi anu favorit mah aya salapan jeung loba diantarana anu lain ilmu heuras. Contohna Pringgawasi diwaris ilmu tempur gendam, lain jang meupeuh ku teunggelan pereup tapi ngaleumpeuhkeun rasa pihak musuh. Aya musuh anu deuk ngahembatkeun kolewang cukup dipolototan kalah ngarandag teu pupugu. Jurus halimpeungan anu jadi favorit Prabu Surawisesa oge dibikeun. Ieu oge lain ilmu peupeuh pereup tapi ilmu jang ngaloloskeun diri tina kepungan. Musuh bakal kokotetengan neangan Pringgawasi padahal cikeneh dikepung-kepung. Anu paling bahaya mah ilmu sentak dulang. Ku nyentak sakali sabubuhan musuh raceleng peburisat ka mana mendi. Bari ti saban liliangan keluar getih lelambaran. Ieu ilmu sadis ku Pringgawasi dilemesan. Contohna dina sabubuhan musuh anu keur karumpul Pringgawasi ukur neuteub saha bae nu sakirana bakal keuna ku sentakna. Dina 1000 jalma anu kumpul bisa jadi nu paeh mah ngan saurang nyaeta pamimpina wungkul.
Elmu sentak dulang anu ladang diropea deui teh kakawasa ku Pringgawasi sanggeus manehna jadi panglima perang Pajajaran nyaeta dina umur 17 tahun engke. Ayeuna mah manehna teh kakara nyuprih dadasarna wae heula. Helmana mah dilatih ku Jayagiri, tapi lamun Ki Jayagiri keur lunta kaluar ti sancang, para siswa senior sok dititah ngawarah Pringgawasi. Mimitina mah sok pada arembungeun sabab salian ti Pringgawasi teh benceuh bikang mun jangkrik teh mah. Katambah-tambah sok bawel jeung ngangkrang ka saluhur. Nu sejen mah pan kabeh ge lalaki, rata-rata umurna antara 15 tepi ka 17 tahunan. Nah deketan Pringgawasi mari keur tugas nyieun papasakan we da ceuk maranehna Pringgawasi bisaan masak. Ari lagu dititah ngalatih kanuragan mah lolobana sok narah. Meureun ukur saurang anu sok nyelehan mah manehna tayalian iwal ti Suradipapar. Manehna tarembu mun dititah ngalatih Pringgawasi teh ngan orok kaya. Pringgawasina nu sok daek henteu-henteu. Lamun para rek dilatih kalan-kalan Suradipapar anu kudu kota tetenga neanganna di mana ayana Pringgawasi. Mangke heula tuh pan aing oge keriweuh papasakan ieu teh. Nah jalma kabeh moal nyaratu poe ieu, ceuk Pringgawasi. Nya sok atuh bereskeun heula masakna, ceuk Suradipapar sabar. Pangalakeun heula samara mah. Daek aing dilatih ku sia, ceuk Pringgawasi. LDE Suradipapar teh kapaksa indit kaleuweung neangan bahan samara anu dipibutuh. Saprak kajadian harita Suradipapar jadi sok sarua ngelehan. Lain sieun eleh mun ditotama jeung Pringgawasi, tapi ceuk rasaanana harita Suradipapar kalepasan omong tepi ka ngarahitan hate Pringgawasi. Pan harita sawaktu rek latihan peperangan teh Suradipapar kungsi nyarita yen alusna Pringgawasi mah ulah miluan mending lalajo we heula di sisi. Lamun ieu budak katiruk tumbak, saha anu tanggung jawab ka kolotna? Ger sararea harita teh saleuseurian sabab dianggap ngabojeg. Padahal Suradipapar cuma reta kitu teh estu ngarasa hariwang karena kasalamatan Pringgawasi we. Iraku cenah budak awewe umur 8 tahun atawa 10 tahun kudu aug dina latihan perang anu makal pakarang seukeut. Meureun cenah Pringgawasi teh ngarasa nyeri dumeh nyabit-nyabit kumaha tanggung jawab ka kolot-kolotna. Kakara beh dieu Suradipapar apaleun yen Pringgawasi hirupna teh geus pahatulalis, geus teu indung, geus teu bapa. Ku ngarasa boga dosa ayeuna Suradipapar sok loba ngelehan sanajan polah Pringgawasi sok karasa nyeletit kana hate. Manehna judes bae teh meureun masih kena ambek ka aing teh. Jabat deui memang sifatna kitu, ceuk pikir Suradipapar. Poe geus ganti poe. Ganti minggu, ganti bulan, ganti tahun teu karasa. Pringgawasi geus leuwih ti 4 tahun nyuprih ilmu di padepokan Sancang. Meureun ayeuna umurna teh geus 14 atawa maju ka 15 tahun. Pangabisa beuki tambah bae malah lian ditambah teh oge ngaluhuran batur. Loba siswa anu baret tomah ka asup seniorna ayeuna malah aya di sahandapeunana. Aya di antara maranehna anu geus tamat sakola di Sancang, maranehna miheulaan ninggalkeun Sancang pikeun babakti anu sanyana ka nagara. Tapi teu kurang-kurang anu gagal lulus ti ieu padepokan. Telulusna teh bisa jadi alatan teu kuat nandangan latihan kamiliteran anu sakitu beratna, atawa anu disebut lulus teh deui bisa jadi tiwas dina latihan, atawa sakurang-kurangna dianggap tiwas. Nu disebut sakurang-kurangna dianggap tiwas ieu teh sabab loba anu laleungit sawaktu nyubadanan ujian anu pangberatna nyaeta disebut upacara ngalokat. Ari ngalokat teh ujian fisik jeung mental. Siswa diutus nalalana keluar asup leuweung anu aya di sabulireun Sancang. Ngalalana na teu meunang mekel nanaon, teu meunang mekel senjata, teu meunang mekel kadaharan, teu meunang mekel baju kajaba anu harita keur dipake. Anu keur ujian kudu lempang nuturkeun indung suku, kudu mapai-mapai basisir mun manggih basisir laut, kudu mapai-mapai walungan tepi ka manggih di mana hulu wotana. Mun manggih walungan, mun manggih guha kudu diasupan tepi ka tungtungna.
Mun manggihan situ atawa talaga kudu diteuleman, kitu deui mun manggih gunung kudu diunggahan tepi ka ponclotna. Kumaha daharna kumaha sarena nyaeta mah pabisa-bisa kumaha kamampuh masing-masing. Inditna lain abring-abringan, lain ukur duaan tapi ngan sorangan. Manehna salilami lampah upacara ngalokat moal dek boga batur paku kumaha, malah moal bisa nepungan jalma. Sancang dina zaman harita sancang nu guladegan. Panon poe tara bisanya angan lemah lamun mah manggih makhluk hirup lain jalma lain manusia tapi rupa-rupa sasatoan, malah sasatoan garalak anu pibahayaeun. Sad saeutik teh eta mun mah aya kasebutna makhluk sejen nya bangsa Kunti genderuwo kelong wewe katut rupa-rupa jurig jeung siluman selemen sejena. Para siswa anu rek iang nyubadanan ieu ujian biasana sok diantir ku upacara kumaha bae upacara ngantirkeun mayit. Ari sababna anu yang nyumponan upacara ngalokat geus top badak top maung sasat badan jeung nyawa geus disebakeun. Kitu teh sabagus loba kajadian anu nyumponan upacara ngalokat loba anu teu baralik deui ka padepokan. Bulan ieu anu kagiliran ngalaksanakeun upacara ngalokat nyaeta Suradipapar. Manehna kaasup anu telat dina nyubadanan ieu ujian teh loba pisan anu jadi marga lantaran kunaon pangna manehna telat ngalaksanakeun. Padahal menurutkeun lilana sakola, manehna mah kaasup lila batur mah dina umur 18 atawa 19 teh geus lulus atawa malah teu lulus tepi kaleungitna pisan. Ari Suradipapar ayeuna umurna geus 21 atawa 22 tapi can milu ujian. Ceuk Ki Jayagiri sanajan upacara ngalokat gede bahayana, tapi loba siswa anu hayang buru-buru diuji. Biasana nu hayang lurusuhan nampa panguji teh nyaeta anak-anak menak. Kolot-kolot nanti sabar hayang anakna buru-buru jeneng pangkat di karaton. Ari sedengkeun syarat lulus disancang tehnya diantarana kudu milu upacara ngalokat. Si Suradipapar mah teu pira bapana ukur pangkat patih di kalangan jalma biasa. Teu boga getih menak jadi kudu loba ngelehan, ceuk Ki Jayagiri. Anak itu kau lagi kudu loba ngelehan jaba bapana geus kojor, ceuk Pringgawasi. Ki Jayagiri ukur ngahehe. Papeupetingna samemeh isukan miang ngalaksanakeun upacara ngalokat. Suradipapar nyampeurkeun Pringgawasi ka dapur. Peuting eta Pringgawasi memang keur sibuk nyieun papasakan jang sasadiaan isukan. Keur sibuk nyieun papasakan jang sasadiaan isukan. Isukan teh upacara ngantirkeun Suradipapar pikeun nyubadanan ujian ngalokat. Aya naon? Ceuk Pringgawasi. Isukan aing ngedek iya ngalokat. Isukan teh aing dek iya ngalokat nya sia. Nyaho? Aing hampura boga hutang anu can katawur. Hutang? Tarunyam enjeung? Panyana teh dek minta hampura dumeh gablag hutang. Ngomong Pringgawasi bari jongjon tuta-tutu samara. Ih, lain. Jadi pedahan naon minta hampura? Isukan aing dek ngalokat. Nyaho lah nyaho. Minta hampura bisi aing paeh teh balik deui. Paeh mah urusan lo di luhur. Tapi nah pedah naon minta dihampura teh? Henteu. Bareto asa boga dosa ngahina ka maneh. Pringgawasi jongjon rundas rendos. Hampuranya. Nya. Tembala Pringgawasi pondok. Ayo atuh. Ngajak ka mana? Pringgawasi ngareret. Ih, lain ujuk ajak. Nyebut hayu teh, aing dek kaluar ti dieu. Cik atuh. Pringgawasi lila arek nyebut kituna teh. Suradipapar ngaleos digero ku Pringgawasi. Aya naon? Ceuk Suradipapar ngarandeg. Pringgawasi tenembalan kajaba ngasongkeun sangu di wadahan kana coet kayu, celok dengan nadi eusian nyong celok luhureun sangu. Naon ieu? Kop dahar. Da geus dahar. Kajeun. Ceuk Pringgawasi ngajadat jiga ambek. Sok eta. Tapi ku Pringgawasi teu dibikeun ngan geuwat ku Suradipapar di jewang celebok di dahar ponyo. Naon ieu teh deungeuna? Duh, ngeuna pisan ning.
lemeng kijing ngan montong bebeja kasasahannya bisi ke Jayagiri ambekeun teh mah pesanan manehna. Nuhun. Kitu-kitu baik teh kudu nuhun lah. Coba pengorbanan sia teh badak. Coba mun kapargo ku Jayagiri. Moal teh dipiceun yeuh ke alas sancang. Maksudna bari maturan di dinya ngeunah we, Cek Pringgawasi mesem. Jarempe sajongjongan. Hiji deui nu kudu dihampura da Nyai. Naon? Mun sia keur mamake pakaian awewe, aing sok lila neuteub. Sakali mangsa sia leulepangan di sisi laut mamake pakaian cing sarwa hejo. Aing neuteub lila nyumput dina sela-sela dahan kai. Hampurannya. Plok. Pipi Surah dipapar kencak katuhu teh aya tapak ngegeleng. Giwat beakeun tah hakaneun teh. Cek Pringgawasi. Surah dipapar nyape kadaharan bari-bari beu jiganahan picerikeun. Sakurang-kurang namun aing paeh geus eueuh kapanasaran sebab geus bruk Bragasia wasi. Cek Surah dipapar cengkat. Neuteub sakedeung ka Pringgawasi geus kitu. Rek indit ngan ngalengkahna teh tulus sabab kabireungeuh Pringgawasi neuteub dirina. Dua anana silih teuteub. Isukna mangsa manceran aya upacara ngantirkeun Surah dipapar. Basajan pisan teu loba pancarekan. Teu loba pancarekan sumawona diantir ku karesmenan mah ukur Ki Jayagiri we mapatkeun panganteur. Numiang sing geura mulangna sing jadi dua. Tina alus sing tambah alus. Mun teu bisa mulang tetep kudu hirup. Nyubadanan tanggung jawab. Mun teu bisa alatan perlaya sing ditampa di mandala pangluhurna sabab keur ngalakonan tugas nagara. Bral neangan kasampurnaan. Sababaraha siswa anu nganteur bari Rembai Cimata meureun inget kanu geus eueuh dumeh nyubadanan kawajiban teh. Surah dipapar leumpang ngagedi geus rada jauh ngareret ka tukang meureun hayang ngucapkeun pileuleyan. Manehna gugupai terus gugupai kituna teh bari lu ngalengok neangan saha. Lamun manehna neangan Pringgawasi memang eueuh di dinya. Sabab Pringgawasi keur nyerangkeun di tempat sejen anu teu kanyahoan ku sasaha. Pringgawasi nyerangkeun jeung neuteub taya kendatna tepi ka awak Surah dipapar anu ngingkig teh jingjing teu ngelek ngiles kahalangan ku jembetna kakayon leuweung. Kasukri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Ayeuna geus kaliwat 6 bulan ti iangna Surah dipapar. Pringgawasi tetap tekun nyuprih diri rupa-rupa paelmuan beuki di kawasa. Lain bae ilmu perang, dalah ilmu jeung mepek jiwa ge disuprih. Welasan buku ngeunaan moral jeung agama, welasan buku ngeunaan palasipah hirup sarua dibaca. Jadi cek saha urang pajajaran teu resep cutat catet. Cek saha urang pajajaran teu resep maca. Eta buktina Pringgawasi rumaja putri umur 16 tahunan geus weureu seubeuh bucu baca rupa-rupa buku pangaweruh. Pangaweruh ngeunaan atikan keur laju ning kahirupan manusia. Salila 6 bulan camplong ari peuting Pringgawasi maca kitab Wijarta. Kitab kuna ti jaman Tarumanagara keneh ragrag aya di Padepokan Sancang. Kamungkinan dibawa ti pakuan pajajaran, kamungkinan kapanggih di wewengkon Sancang. Ari sababna dina abad 7 Kertawarman Raja Tarumanagara ka-8 antara tahun 560 hiji dugi ka tahun 620 Masehi kungsi ngelanglang wilayah Sancang dicikelet tepung jeung anak raja bawahan ditikah tur boga turunan katelahna Rakrian Sancang anu ngalalana ka jazirah Arab tepung jeung Sayyidina Ali. Nah harita Kertawarman ninggalan kitab Wijarta atau pajajaran nampak baris ieu kitab di Kerajaan Sunda. Maksud teh nampa waris ieu kitab di Kerajaan Sunda. Teu eces kasuguri. Ngan bae Pringgawasi dina abad ke-16 ieu. Nya dina abad ke-16 dina ieu carita. Nyaeta tahun 1540.
Kaagehan maca eta kitab di Padepokan Sancang. Kitab nu kawilang kandel sabab eta kitab dibagi tepi ka 70 bab. Saban bab ngandung ajaran moral anu kawilang luhur ajena. Aya bab anu cacarita soal etika sopan santun. Ieu bab judulna Samada Santun. Aya bab anu cacarita kumaha carana nyarita jeung umum katelahna tata sumbar. Etika dina soal peperangan oge aya pangajaranana katelahna tata ijen. Tata cara ngayakeun paguneman jeung arwah ka asup makhluk gaib diterangkeun dina bab Sumanja Ruh Enja. 70 bab karandel anu mere atikan anu geus teu dipiwanoh dina zaman kiwari. Tangtu bakal meakeun waktu mun kabeh kudu dibahas di dieu. Nganu tetela ari ku Pringgawasi mah kabeh ge dibaca jeung diteleuman eusina. Atuh geus puguhi ngarinetenan pustaka Ratu Nimbalas Haribu mah eta sasat geus sababaraha balikan dibacana. Heula mah macana ukur maling-maling ayeuna mah malah diwajibkeun dibaca. Sabenerna ka kabeh siswa oge kitu ngan dumeh bae teu kabeh siswa mampu maca. Geus puguhing deui loba siswa anu buta huruf mah. Lolobana dina nyuprih pailmuan teh ngandelkeun diwara sacara lisan lain ladang maca. Gawat macana, bisi ku aing kaburu dipiceun. Ceuk Ki Jayagiri hiji waktu. Baru dek dipiceun, Pringgawasi reuwas. Ditembalan ku Jayagiri ku renghap eungap. Loba nu geuleuheun ka Pajajaran teh deuleu. Sakur tradisi budaya Pajajaran kudu leungit diganti ku nu anyar. Karena kitunya Kangaranan endek aya gantina. Kangaranan edek aya ganti zaman. Ari anu disebut ganti teh heubeul diganti ku nu anyar. Ceuk Ki Jayagiri. Jadi ieu kitab edek dikumahakeun? Nya kana dimusnahkeun, boa didurup. Duh. Nu mata ganjang babeskeun kana uteuk sia kabeh. Mati-mati tetep kudu leungit ge. Kewe lamun sia geus kojor deuleu, omong Ki Jayagiri. Ia dituntut diteleman eusina aki, cek Pringgawasi. Halus. Tapi intip-intip teh saprak eueuh si Suradipapar. Sia jadi remen hulang jentul. Rai beungeut Pringgawasi euceuy. Cek saha aki? Tah cek beungeut sia. Beureum geuning tanda ngaku. Lu Pringgawasi tungkul. Tapi sia pantes mun dikawin ku Suradipapar teh deuleu. Kami mah teu mikiranan eta. Ngan salele ieu kami ngerasa dosa. Manehna ti bari tobageur ka kami. Tapi ku kami kalah ka Dipaido. Ceuk Pringgawasi. Loba deuleu ayeuna mah jalur resepkeun ka sia teh. Teu kataji ah. Manehna ngan ukur resep ka kami. Pajah kami teh najan bawel, tapi geulis. Tah Suradipapar mah tara muji kami geulis. Ngan haben we mantuan sagala keperluan kami. Dititah lintar di laut daek, dititah ngalah bebetian daek. Nya pokona mah sagala daek we. Tah, teu karasa sia muji-muji Suradipapar. Ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi ngeluk tungkul. Maju deui ka 6 bulan kasuguri pangabisa Pringgawasi beuki tambah. Basa ka Padepokan loba siswa anyar anu datang ti pakuan Pajajaran, malah nya Pringgawasi anu mere latihan dasar. Sakumna siswa sanajan kabeh lalaki tapi nurut jeung sieun ka Pringgawasi. Jauh leuwih sieun dicarekan ku Pringgawasi menan ku Patih Arya manan ku Patih Arya atawa ku Ki Jayagiri mah. Lain sakali dua kali Pringgawasi marak sababaraha siswa. Tilu poe campleng teu diparabhakaneun ku alatan nyieun kasalahan dina kadisiplinan. Hiji hukuman anu can kungsi dilaksanakeun ku Ki Jayagiri atawa ku Patih Arya Pamalangan. Arya Pamanggala maksud teh. Para siswa teh nyasieun nyaresep ari resepna da Pringgawasi teh hiji parawan cekekan. Umur rek maju ka 16 lamun mah kembangnya kembang anu keur meujihna mekar. Ngan pedah ukur resep da ari metik mah saha nu ludeung.
Pringgawasi dipikas serap ku para siswa anu kabeh ge lalaki. Ari beurang manehna nembong wibawa anu gede ari peuting mah gawena teh ukur hulang-hulang bangun anu jalarawuh paneungan. Aki nya iraha atuh sisura di papar teh mantogna. Cek Pringgawasi tumanya ke Ki Jayagiri dina hiji waktu. Nah kumaha kitu? Cek hitungan kami manehna teh geus lunta ti urang salila sataun campleng. Omong Pringgawasi. Nah kumaha kitu? Cek Ki Jayagiri tumanya angger. Nya iraha mantogna. Iraha buah moal mantog. Baru lamun dina keur lalampahan kojor di tengah jalan nya kana moal mantog. Tembal Ki Jayagiri. Pringgawasi ngahuleng. bere kami waktu ngejalankeun acara ngalokat tagis mejehna. Cek Pringgawasi. Moal bener sia. Sabab sia mah katumpangan ku pangabutu eudeuh neangan si Suradipapar. Nya teu? Pringgawasi cicing. Jadi moal diidinannya. Moal. Upami kitu kami dek milih kabur. Cor bae da kabisa sia mah abur-aburan sia. Ki Jayagiri mentak. Lamun kabur meureun kami teh sah diajar silala ieu di dieu teh. Sabab syarat utama kudu milu upacara ngalokat kitunya. Bumela ka nagara mah teu kudu tina ladang sakola bae deuleu. Nah hari cek sia maksud bumela ka nagara teh kudu jadi pegawai negara, kudu jadi prajurit negara sia. Pringgawasi ngahulang. Geus kitu amitan carita mah eudeuh sare. Sing jejeg sia diajar ilmu teluh. Sing jejeg sia diajar ilmu teluh. Ganggaong, warejit jeung sagalana. Sabab asup ka leuweung sancang sia kudu wani jeung kudu wano. Sia kudu wanoh kasakumna dademit sancang. Ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi seuri. Ia ukur isarah ti guruna yen manehna diidinan kabur ti padepokan sancang. Paduli teuing aing dianggap teu lulus ti padepokan ieu. Dan nu penting masa kabeh ilmu nagis ka alat. Ceuk Pringgawasi jero hatena. Jeung naha make dianggap teu miluhan syarat dumeh teu ngajalankeun upacara ngalokat. Lain isukan pageto aing teh bakal ngulayaban ka leuweung sancang. Jika anu keur ngajalankeun upacara ngalokat, ceuk pikirna. Kasugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran acara dongeng carita Sunda Pringgawasi karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun carios salajengna. Wilujeng kantun permios. Waluya Dongeng Sunda.